Assalamualaikum wa ala man ittaba'al huda wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam afdhalus salam salasah. Angsaina salam tilu wangsulan. Salam adalah doa anu abadi tanpa dibatasi dengan waktu, sesuai dengan keinginan, kemauan, himmah, cita-cita setiap pribadi muslim. Pasti dina hati kecil na mengharapkan keselamatan, salamet di dunia, salamet di akhirat. Mudah-mudahan kurang termasuk manusia yang diselamatkan ke Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah alladzi asra bi'abdihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi rububiyyatihi wa ilahiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-makhsusu minar rabbi bikamali qurbihi wa taqdimihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini bidawami mulki, amma ba'd. Faqala ta'ala jalla jalaluh: A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Shadaqallahul 'azim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: Al-mar'u ma'aman ahabba yaumal qiyamah. Iftitah nyanggakeun hormat taklim ka Sugri Nurawuh, pamaget jalur istri sepuh anom, babakuna kapayeuneun Pak Haji sepuh, Pak Haji Lili, miwah Pak Haji Anom putrana, miwah keluarga, sadaya para ulama, para kiai, tokoh masyarakat nu aya di lingkungan Bepayung Lemur, Ais Pangampih, sadaya warga masyarakat, tiring-ringan aparat pemerintah, para santri, santriwati, jamaah pengawasan masyarakat umum, sadayana nu hadir di majelis. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk insan-insan nu dipilih ku Allah sareng Rasulna, amin ya rabbal alamin. Simkuring dilelungsur ku Pak Haji sepuh di dieu miwah putrana, kaleresan Pak Haji tos lami ku Allah di pasihan panyawat, berkah pangdoa ti sadayana, mudah-mudahan ku Allah di pasihan sobar, mudah-mudahan Allah Ta'ala naikeun darajat martabat anjeuna minad dunya ila yaumil akhirah. Janten kifarat kana kakaliruanana, kifarat dosa kana kalepatanana, malah mandar ku Allah Ta'ala dimuliakeun salamina, amin ya rabbal alamin. Nu terakhir
doana mudah-mudahan ku Allah didamangkeun. Amin. Hadirin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat ngantunkeun alam fana sampai ka ayeuna memasuki abad ke-15. Perjalanan waktu anu sangat panjang. Perjalanan 15 abad sanes waktu nu saeutik. Indonesia we merdeka teu acan nyampe 1 abad. Kondisina tos saperti kieu. Padahal di waktu Indonesia merdeka tahun 1845 wilayah Indonesia teh lega pisan. Ayeuna tos kapotong. Aya anu memisahkan diri keluar ti Indonesia bikin negara baru ngaranna Timur Leste. Baheula Timur lega matak jadi negara ge lega. Indonesia sesana lega keneh wae. Simkuring menyoroti hal seperti eta. Sebetulnya memisahkan Timur Leste di Indonesia bukan kemauan elit politik, bukan kemauan penguasa, bukan kemauan pemerintah. Pemerintah telah berusaha ingin menjaga agar NKRI itu utuh. Tidak pernah terpikirkan Indonesia kudu belah jadi 2 negara. Ia bukti bahwa Indonesia berjalan sampai ayeuna kurang lebih merdekana 77 tahun, kurang dari 1 abad, tidak mampu mempertahankan keutuhan negara Indonesia yang luas. Belum lagi Maluku menuntut mau memisahkan diri. Setiap bulan Agustus selalu berkibar aya bendera RMS, Republik Maluku Selatan. Artinya Maluku terus berusaha ingin memisahkan diri seperti Timur Leste, keluar dari negara Indonesia. Walaupun sampai hari ini masih bisa dipertahankan. Aceh dan sekitarnya meliputi Nangru, Aceh Darussalam, hampir saja memisahkan diri. Bahkan beberapa puluh tahun yang lalu di Aceh terjadi kontak senjata yang terkadang korban jiwa baik dari polisi, TNI atau masyarakat sipil. Ini juga sesuatu yang harus dihitung oleh manusia. Alhamdulillah, dengan setelah perjanjian Malino di masa Presiden SBY, kontak senjata bisa diminimalisir, bisa diperkecil, tetapi letupan selalu ada di mana-mana. Kalau mau dibandingkan Indonesia dengan wafat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ini perbedaan yang sangat jauh. Rasul wafat, Nabi meninggalkan umat, Rasulullah meninggalkan alam fana, sampai ayeuna tos memasuki abad nu ke-15. Tetapi berkat kegigihan perjuangan beliau, berkat kesungguhan perjuangan beliau dalam rangka menyebarluaskan ajaran tauhid,
la ilaha illallah, menyebarkan Al-Quran tanpa mengenal lelah, walaupun ancaman tantangan terjadi di mana-mana. Rasul pantang mundur berkalang tanah, terus menyebarkan agama sampai ke ayeuna Rasul wafat hampir 15 abad berjalan, tapi tingali hasilnya agama Islam semakin menyebar di seluruh antero alam jagat raya ieu. Teu aya hiji negara di dunia ieu tanpa kehadiran agama Islam di negeri itu, termasuk di negara nu mayoritas Kristen, di negara nu mayoritas Katolik, di negara nu mayoritas Hindu dan Buddha. Agama Islam itu hadir, hartina keberhasilan perjuangan Nabi, keberhasilan perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai beliau wafat, yang kemudian dilanjutkan perjuangan Nabi ku para sahabat. Sahabat wafat disambung dari perjuangan Nabi ku para tabi'in, tabi'in wafat disambung dari perjuangan Nabi ku atba'it tabi'in, atba'it tabi'in wafat disambung ku kurun ulama pertama. Kurun ulama pertama selesai, disambung perjuangan Rasul ku kurun ulama kedua, selanjutnya disambung ku kurun ulama katilu, kaopat, kalima, kagenep, dan seterusnya sampai kurun ulama 18 menurut sebagian ahli tarikh Islam, sampai kurun ulama 14. Bahkan ayeuna mah ulama geus teu kakurunan, tapi agama Islam hadir di mana-mana. Jam goreng mah moal mikiran nu nyawer. Ada tegalip nyawer kamu balik bener mana oge. Didinya beda nu maca Al-Quran jeung nu ngajabarkeun Al-Quran. Nu maca Quran mah kunagara diakui, dihormati, dimungahajikeun, diumrohkeun. Seueur kiai qori dunia, qori internasional, qori nasional, subur ekonomina, kiai nu membuka Al-Quran dengan baik dan benar paling berujung di penjara. Itu hal yang sudah baku dan hal yang sudah biasa dulu. Ayeuna manuluykeun wungkul. Jadi naon maksudna kusim kuring disampaikan hal ieu? Ayeuna Rasulullah telah wafat, sahabat tabi'in, atba'it tabi'in, bahkan kurun ulama yang sudah sangat dekat waktu kurun zamannya dengan Nabi pun hari ini telah wafat. Bahkan kiai-kiai, pimpinan pesantren, ulama-ulama sepuh ayeuna tos dihitung makhluk langka. Hampir seluruh pesantren di Tatar, Sukapura, Tasikmalaya, di Jawa Barat, di Pulau Jawa, di Indonesia, di mana-mana ulama kiai sepuh satu persatu kembali menghadap Allah Ta'ala. Nu nyesa ayeuna tinggal kiai ajengan yang mungkin tidak termasuk kiai ulama sepuh, usiana paling banter 70-75, kiai usia 80 tahun geus susah. Kuring wae ayeuna abdi umur 64 tahun geus dianggap kolot, padahal kakarek 64 tahun dibanding jeung Pak Haji masih kena sepuhan Pak Haji.
di jajaran nu disebut kiai cek masyarakat, terlepas diri na merasa jadi kiai atau tidak, paling rata-rata nu aya usia 60 tahunan, di atas 80 tahun gesusah. Sedangkan perjuangan Islam tidak boleh putus di perjalanan. Selama dunia masih berdiri kokoh, sepanjang matahari masih terus berputar dalam garis edarnya, selama bintang bulan terus berjalan, tidak ada alasan agama Islam harus berhenti di perjalanan, kecuali lamun dunia telah selesai, kiamat ngarana, kakara umat Islam eureun tugas menyebarkan ajaran Islamna. Sepanjang dunia masih berdiri kokoh, apapun resiko dan alasannya, tidak ada alasan agama Islam harus berhenti di perjalanan. Hari ini maju mundurnya agama Islam di pundak kita semua. Nasib agama Islam maju mundurnya tergantung kita semua. Remuk rendang nasib bangsa dan agama Islam tergantung manusia yang masih hidup hari ini. Sedangkan ancaman dan tantangan tidak ringan. Ayeuna mah yang mempertahankan akidah Islamiyah nu bener wae geus susah. Pendangkalan Islam terjadi di mana-mana. Kebersamaan umat Islam terus sengaja dipecah, dibagi beberapa kelompok, dan saya yakin ini ada yang bekerja khusus untuk pemetaan agar umat Islam pecah. Mereka tidak mau umat Islam kuat karena bersatu. Jadi sadar atau tidak, bukan hanya di Indonesia, tapi di seluruh dunia hari ini sedang gencar-gencarnya ada upaya untuk memecah belah kebersamaan umat Islam, ada upaya untuk memecah belah persaudaraan umat Islam, ada upaya untuk memecah belah persatuan umat Islam. Yang paling parah hari ini pendangkalan iman, pendangkalan Islam, pendangkalan akidah secara terang-terangan di mana-mana. Nu murtad merasa bangga dengan murtadnya, begitu keluar dari agama Islam ngomong di mana-mana. Orang Islam aya nu menjual agama, umat Islam aya nu ngajual akidah. Lucunya mereka ini bangga dengan murtadnya, mencaci maki agama Islam, mencaci maki Al-Quran, mencaci maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ka Rasulna berani mencaci, karena agama Islamna berani mencaci, karena Al-Qur'annya berani menjelek-jelekan, apalagi ka kiai, ka ulamana, mereka akan semakin berani untuk sengaja menjatuhkan atau memang menghina dan menista Quran wae dipoyok, Tuhan wae dicaci, Rasulnya wae dihina. Apalagi manusia yang ilmu pengetahuannya serba terbatas, pasti mereka akan semakin berani merendahkan umat Islam di mana-mana. Dan ini bukan pekerjaan ringan, Bapak Ibu. Peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan tujuan yang paling utama. Peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu hanya wahana atau media untuk dakwah dan untuk saling mengingatkan di antara kita.
Walaupun Rasulullah bersabda bahwa sebelum dunia kiamat, sehebat apapun upaya kaum-kaum kufar, sehebat apapun upaya manusia-manusia pemeluk agama di luar Islam, mereka dengan semangat Islam harus dikikis habis dari permukaan bumi, dari setiap lini, melalui politik, ekonomi, sosial, budaya, pertahanan, keamanan nasional, apalagi melalui agama, lewat pendidikan, lewat kebijakan penguasa. Hampir setiap lini sepertinya ada upaya ingin mengkerdilkan agama Islam dan umat Islam, ingin memperkecil jumlah volume umat Islam, bahkan upaya kalau perlu perangi umat Islam dengan cara apapun. Maunya mereka Islam harus hilang dari permukaan bumi. Tapi Rasulullah SAW bersabda dalam hadis sahihnya, la tazalu ta'ifatum min ummati zahirina alal haqqi hatta ya'tiya amrullahi ayyis-sa'ah. Mual eureun umat kami sampai hari kiamat terjadi, bakal aya satu atau dua kelompok umat kami anu terus berusaha dengan penuh semangat dan eksis, zahirina alal haqqi, memperlihatkan kebenaran yang sebenarnya di muka bumi ini, walaupun mereka harus meregang nyawa, walaupun mereka harus mati bersimbah darah, walaupun mereka harus mati di tali gantungan, walaupun mereka harus mati di penjara. Kata Nabi, umatku sampai kiamat tidak akan pernah mundur, pasti bakal aya umat anu berani untuk menegakkan, membicarakan, mengupayakan, mengusahakan agar tetap tegak terus tentang kebenaran yang sebenarnya di muka bumi ini. Karena demikian, maka panitia ngayakeun peringatan Maulid Nabi atau Nabi, peringatan hari besar Islam. Ayeuna kebetulan bulanna bulan Rajab. Itu cuma judul kan, Pak. Para ulama itu baheula ngahaja ngaran ngaji teh dibeda-beda, itu kebijakan ulama. Ngaran ngaji teh ku ulama kapungkur dibeda-beda. Kanggo naon? Supaya umat semangat ngayakeun pengajian. Dalamun ngaji nganukur mingguan we wungkul, lamun ngaji mung bulanan wungkul. Sim kuring teu yakin di dieu ngayakeun pengajian mingguan jumlahna kudu hadir sakieu. Saya tidak percaya. Ok taros ka kiaina di dieu. Ketua DKM uningan najan masjidna lega bari sae halamanana luga, masyarakatna di dieu seueur. Saya mau nanya, ieu Bapak Ibu lamun pangaosan rutin naha mingguan atawa bulanan di DKM ieu, DKM namina teh? DKM Al Barokah. Nu hadirna sok sakieu tara lamun mingguan. Oh sok sakieu tara nu hadirna. Sok sakieu apa tara? Ada tenganal bari no ge boro-boro mingguan geus tuku rajaban ngan sakikieuna. Komo mingguanana. Tapi paling tidak karena judul ngajina beda, ieu mah rajaban. Nu datangna ya aya tambahna. Halaman pasang tenda, pakai hiasan di depan dengan rapi. Ieu lamun rek ngaji mingguan moal matak panitia make nyieun saung tena sagala rupa, gelar karpet, kemudian make dipariasi segala macem moal matak. Salonna ge lain nu kieu makena ge nu leutik we di jero mingguan. Ning ayeuna mah aya tamahna rajaban. Mingguan mah tara disawer paling amplop nu ipis biasa. Ayeuna mah aya saweran rajaban.
Numawi ku para ulama baheula ngahaja ngaran ngaji teh di beda-beda. Ngaran ngaos teh urang Sunda mah tergantung kumaha waktuna. Ngaosna saminggu sakali mingguan, ngaos sabulan sakali bulanan, ngaos samulud sakali muludan, ngaos sarajab sakali rajaban, ngaos samuharam sakali muharaman, ngaos sabulan Syawal sakali halal bihalal sawalan. Ngaco ieu urang di can ngadenge abdi mah di mana aya ngaji judulna sawalan can ngajaran halal bihalal kakarek eta ngaji bulan Syawal urang teh teu bener ieu. Padahal mah naon bedana Pak? Mingguan ngaji, bulanan ngaji, rajaban, muludan, halal bihalal, muharaman, ditambah jeung hari peringatan hari besar nasional, hari kemerdekaan diramekeun ngaji sawareh. Hari Sumpah Pemuda ngayakeun pengajian, hari pahlawan ngayakeun pengajian. Biasana hari-hari besar Islam mata stop ulah berdebat soal nama, hayo we paciweuh neneangan ngaran masih aya kan, termasuk di Tasik, bahkan mungkin di Rajapola. Saya tidak nuduh, mungkin baik di Rajapola ge aya hayo we berdebat soal ngaran, pedah ngaji ngaran rajaban muludan bid'ah. Zaman Nabi kita pernah ngayakeun peringatan muludan, teu pernah Rasul selama hidup ngayakeun peringatan Isra Mi'raj Nabi ngaranna rajaban. Jadi sesuatu yang baru nu teu dilakukan ku Rasul, ini namanya bid'ah. Setiap bid'ah dolalah kabeh, setiap dolalah kana neraka. Maka ngayakeun pengajian rajaban muludan calon penghuni neraka. Coba make biaya gede karena neraka sim kuring rek naros mending dituluykeun rajaban ieu bari kana neraka sararea apa mending bubar bari ameh ka surga nu can puguh. Kira-kira mending mana Bu? Mending bubar ameh ka surga bari can pasti apa mending dituluykeun kajeun kana neraka sararea? Ibu bapak geus kaharti bingung ngajawab. Hayangna teh tuluykeun rajaban maka gok peuting. Geus badami ngan ulah hari kana neraka mah talamun kitu mah urang diakalan. Ngan ulah dianggap bahwa Islam itu agama akal. Justru ayeuna nu ngaruksak agama, nu ngaruksak Islam, ngaruksak Al-Qur'an, ngaruksak akidah itu jelema anu lebih mengedepankan akalnya. Qur'anna dibikin jadi makmum di belakang, manusia anu menggunakan akal mau jadi imam di depan. Atuh ngaco, lamun akal ti heula Qur'an paneuri, mestina Qur'an ti heula urang jadi makmumna. Lamun Al-Qur'an ditaruh di depan, Al-Qur'an dijadikan imamna, berarti kita semua sebagai makmumna. Yang namanya makmum ka imam wajib manut di mana-mana oge, seperti salat berjamaah. Moal bisa makmum dina salat berjamaah ngaco mawa karep sorangan. Mestina makmum lamun salatna ingin benar dan sah ditambah dapat pahala tambahan besar sampai kenging 27 derajat dina fadilah berjamaah. Ya mesti kudu bener berjamaah. Ulah aya makmum takbiratul ihram miheulaan imam tunggu. Imam geus takbiratul ihram kakarek makmum takbiratul ihram. Itu baru makmum bener. Imam ruku, makmum ruku. Imam sujud, makmum sujud. Imam tahiyat, makmum tahiyat. Imam baca salam, makmum baca salam. Itu baru bener. Ayeuna jelema ingin merusak agama cuma bahasana dikemas. Lahir yang namanya moderasi beragama.
Terus terang bapak-bapak, ibu-ibu, moderasi beragama itu hanya akal-akalan manusia yang mungkin pura-pura bodoh atau memang ia bodoh terhadap agama yang benar, ingin menyamaratakan semua agama benar. Islam bener, Protestan bener, Katolik bener, Hindu, Buddha bener, Konghucu dulurna Kongguan bener, makanya bener loba-loba deui. Namun semua agama dianggap benar, naon Kangjeng Nabi make kudu habis-habisan, mati-matian sampai mati beneran, kudu memperjuangkan agama Islam. Lamun setiap agama benar, lamun setiap agama hak, dianggap kalimat akhir agama naon wae dianggap bener kabeh, yang penting asal berbuat kebajikan katanya pasti dapat surganya Allah Ta'ala. Itu nu ngomong super tidak benar. Makanya mohon maaf ya, Sim Kuring bukan merendahkan sarjana, profesor, doktor ya, sahebat-hebatna koilna profesor, doktor, sarjana, lamun bertentangan dengan akidah, bertentangan dengan Islam, bertentangan dengan Al-Quran, tidak perlu ku Bapak Ibu diterima. Lamun koil nu ngadawuhna Allah dan Rasul itu pasti dijamin 100% benar. Lamun Nabi nu ngadawuhna qala Nabi qala Allah Ta'ala, itu bukan prediksi, pasti sesuatu yang benar. Tapi lamun nu ngomongna profesor, doktor anu tidak mutlak benar, apalagi anu geus jelas-jelas bertentangan jeung agama. Ieu nyebutkeun agama kabeh bener, Sim Kuring sok nyureng halis teh sakapeung. Manehna kiai, sajabak kiai ajengan, punya lembaga, backgroundnya pondok pesantren, punya legalitas pendidikan formal, lain cuma sarjana bergelar profesor, doktor, tamat S3 beak sakola geus diakan jeung sakola-sakolana tah. Sakola naon deui lamun geus tamat doktor S3 eueuh deui sakola anu beak. Tapi ngomongna ngawur. Quran itu bener kabeh, hadis Kangjeng Nabi itu mutlak bener, sebab Nabi Muhammad mah manusia, jadi jelema mah tempat kakaliruan tidak mutlak benar. Makanya diurut geus hirup mah teu kudu make hadis-hadisan, pegang teguh kana Al-Quran. Nepi ka ditemongkeun di media sosial, di televisi, di YouTube, apa ini katanya, nemongkeun Safina, nemongkeun Bajuri, nemongkeun I'anatut Talibi, nemongkeun kitab Kifayatul Akhyar, kitab-kitab kuning karya para ulama fuqaha, kitab kuning karya para mujahid, dipoyok, dicaci maki, katanya apa ini sampah. Naudzubillahi min dzalik. Padahal Bapak Ibu, fikih itu isi kandungan Al-Quran, hasil kerja keras para mujtahid. Apa yang beda Safinah dengan Al-Quran? Apakah di dalam kitab Bajuri isinya ada yang beda dengan Al-Quran? Apakah I'anatul Talibin ada yang beda dengan Al-Quran? Ya punten lain ngagurui komo loba santri, tapi saya santri budak enu gede mah geuling guruan. Ya ka ujang santri da beda gorowok na ge tarik budak keneh mah. Sia mah giliran ngaji Quran surah. Ari bunga mah pek wae, tapi kudu menghitung batas waktu, di mana waktuna calangap, dina waktuna kudu mingkem, kudu nyaho. Cici. Sabenerna mah Bapak Ibu, urang mah wajib keneh nyekel kitab fikih karya para mujtahid, da eta mah eusi Quran nu geus diijtihadan, tinggal ngahuah eta.
Siapa yang butuh Quran dan hadis sebenarnya? Mujtahid yang butuh. Dari orang memukolid ke kudu neneangan, mana dalil Quran, mana hadisna, untuk sekedar memperkuat keyakinan boleh, tetapi hakikatna aslina nu butuh Quran hadis teh mujtahid. Da Quran mah mujmal, can berbentuk hukum. Jarang ayat Quran anu geus jadi hukum tinggal ngamalkeun. Salah sahijina ayat Quran anu geus berbentuk hukum anu tadi dibaca ku qori, ayat parentah tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, geus dibejakeun eta mah tahajud mah hukumna sunat kajaba lamun dinadarkeun. Ari aqimus shalah mah ayat Quran eta mah gaweana. Dana Quran mah kalimatna ge ukur aqimus shalah. Di mana atuh salat jadi wajib? Komo dipraktekkeun selain tina hadis Nabi? Karena Al-Quran itu mujmal. Paham ibu lamun mau disebut mujmal? Mujmal teh bahan baku atuh, can berbentuk hukum. Aqimus sholat, dirikan oleh kalian sholat, lakukan adengkeun sholat. Nah aqimu teh sholat teh aqimu teh wajib apa sunat? Dari makna amar teh kalimah perintah, lain ukur keur wajib wungkul. Santri nu apal ngaji Jamul Jawa we mun teu nyalahan leuwih ti 12 makna amar teh. Cicing sia. Al-Quran bahan baku diasupkeun kana pabrik paragi ngalola ayat. Hadis bahan baku, Quran bahan baku asupkeun kana pabrikna, aya mesinna. Mesinna teh ngaranna usul fikih. Ari mesin teh kudu aya operator nu ngagaweanana, nu nyekel menguasai mesin operatorna ngaranna mujtahid. Mujtahid mutlak. Hasilna menang ijtihad para mujtahid, keluarlah ngaranna fiqih. Mata moal aya kitab fikih rek nu ipis rek nu kanal nu bertentangan dengan Al-Qur'an. Jelema anu moyok sapinah karya ulama, moyok kitab-kitab fikih karya ulama, eta teh keur nemongkeun kabodohanana. Semakin tarik moyokna kana karya ulama, semakin kelihatan, makin tarik moyokna makin jauh bodohna. Beakeun ku sorangan belegug teu nepi ka batur teu kabagean. Kaum muslimin rahimakumullah, Islam itu sebagai agama, agama sebagai jalan hidup. Ari agama teh jalan hidup kan, ker menuju kebahagiaan dunia akhirat. Untuk mencapai keselamatan dunia akhirat, terutama keselamatan di akhirat kelak. Dari di dunia mah teu dijamin ibadah bener jelema salamet. Sakumaha hebatna amal ibadah, di dunia mah teu dijamin bakal salamet. Da loba jelema nu keur melaan bener, keur digawe bener, geuning cilaka di dunia mah. Kur bangun masjid, masyarakat kerja tanpa upah, tanpa buruh, komo jelema nu laleutik mah ekonomina. Nu kaya mah mere duitna, mere semenna, mere besi betonna, mere keramikna. Ari jelema nu ekonomina menengah ka handap, komo jelema nu sesek napas. Ekonomina sesek napas. Budakna loba, kerjanya cuma serabutan. Tukang buburuh naon bae, pamajikan ge sarua, sakaya kayana penduduk kampung, insyaallah ekonomi mah moal kaya kabeh. Didinya aya nu kaya raya, aya agnia, insyaallah aya nu miskinna, nu fakirna, nu ekonomina sangat lemah. Nah, masing di dieu ge jelema moal beunghar kabeh, da kaciri kiceupna oge. Jelema kaya maka jenting, make calana sontok, make sendal jepit, kaciri we nu beunghar. Eta mah jelema berduit, kajeun make calana pendek, calana sontok, lain make sontok teu kaduga meuli calana panjang. Aya jelema deui anu make calana sontok eta mah bener-bener kere. Karena teu mampu meuli pakaian nu alus, nutupan hayang pakaian panjang ogenan teu kaduga.
nu miskin makan mikir sarua agama nama akur Islam tanggung jawab karena agama dina jiwa na aya tapi rek mere duit puluhan juta di mana yang nutupan kabutuh dahar sapopoe nage gesusah pamajikan nage kaciri jelema nu miskin mah panon teh dekok hampir mirip mobil kol tahun 73 umur ngorakene kakarek 45 tahun paling banter 48 tahun geus siga monyet jengkoleun potonganna oge sabab teu karawat beda jeung ibu-ibu berduit anu duitna puluhan juta ratusan juta komo nepi ka miliar apalagi lamun nyampe ka angkana triliunan anu boga duit mah diurus sebulan sakali rutin ka marwah mulai salep siang salep malam dipoles beungeut teu kaok aya kokoloteun saeutik omean mata umur 65 umur 70 tahun teh masih katempo layak pakai keneh naon sababna da boga keur ngahias dirina meuli baju panghalusna salep ge salep siang salep malam ceuk ibu ning ajengan apal pan pamajikan uing ge sarua osok tapi tinggalin no ekonomi na lemah boga duit 1,5 juta boro-boro pakai cuci muka pakai meli salep sabulanan boro-boro meli beas nganukur kana kaleng paling banter 5 kilo meli beas 5 kilo ge geus asa jadi sahabat jelema nu miskin mah anak 3 bari teu kaurus nu cikal amandel nu awewe conge nu bungsu budu pamajikan saya ayah sakitu-kituna bibir gable siga galengan hui susu lahir 18 ketepeleun suku teh jebrag teh jelema miskin mah rata-rata kahareup kekeongeun ka tukang roromeheun bari bitis teh siga bonteng suri da buburuh da ukur ngarame teh toleh jeung urusan cipeureuh ya punten lain ngahinanya matak sing karunya ningali jelema laleutik aya rajaban gede siga di al barokah ke bubuhan Pak Haji mak keluargana sukses ditambah jeung barehan sajaba berehan teh balaba norek ngaji disepangkeun heula kudu dibere dahar geus dahar memeh ngaji balik ngaji menang dahar deui malah nu ceramah masuk di bahanan biasana menyeritakeun nu biasa nu laleutik makawa santri dionang rajabankeun dibere dahar teh pang atoh-atohna ceuk karasa ku abdi lumayan ngirit-ngirit kartu ngirit entik alus nama rajaban teh beurang penting santri mah jadi awet beas teu ngejo-ngejo nu matak santri mah lamun dibawa ngaji kanu kieu daharna teh hampura siga nu kokoro mangih mulut nepi ka nyiuk sangu teh memang jotang pinuh nepi ka mumplu sagala aya tapi keun bae jadi maklum itu ngaranna ciri pengajian barokah. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah, kembali ke pokok persoalan. Setelah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, itu pasti akan terjadi pergeseran nilai, bahkan dalam prinsip agama tidak mustahil bahkan mengalami pergeseran. Buktina para waliullah, para ulama ahli ma'rifat sesauran moal waka dihancurkan ku Allah alam dunia ieu komo disebut kiamah memeh kiamah oge aya pergeseran heula aya masa krisis ekonomi aya masa krisis akhlak aya masa krisis akidah akan timbul kekacauan kejahatan kemaksiatan dan itu difirmankan Allah wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas apalagi setelah Kangjeng Nabi wafat di zaman Rasul masih hidup Nabi masih jumeneng anger hidup masih berganti bagaikan roda pedati ada saat datang ada waktunya kita pergi
ada waktu lahir, ada waktu wafat, ada waktu tersenyum, ada waktu menangis, ada waktunya kita dilantik punya jabatan, ada waktu kita harus melepas jabatan kembali menjadi rakyat biasa. Apalagi setelah wafat Nabi, lain cuma masalah ekonomi dan kehidupan, agama bakal timbul tenggelam, akhlak akan semakin rusak, Islam bahkan dibikin kacau, dan itu mesti terjadi sebelum dunia kiamat. Rasulnya telah wafat, kiamat belum terjadi, pergeseran nilai akan terjadi. Ayeuna lamun saur ahli tarikh Islam disebutna tahun kekacauan, tahun Taimiyah. Jadi masyarakat kudu ngarti kunaon ayeuna macem-macem maksiat aya kabeh, rupa-rupa kejahatan aya sadayana, hampir ka kampung-kampung walatra teu aya desa anu teu tersentuh ku kejahatan, teu aya desa anu tidak tersentuh dengan kemaksiatan. Uang kotor, uang renten, minuman keras, psikotropika di mana-mana terjadi, banjir melebihi banjir air buah. Kecamatan mana sok ayeuna nu pendudukna anak mudana tanpa terlibat mengkonsumsi minuman keras? Kajen Tasikmalaya, kabupaten urang disebut daerah santri. Tasikmalaya teh julukanana Tasik kota santri. Pedah ningali jumlah pesantren nu terdaftar di Departemen Agama Kabupaten Tasikmalaya itu melebihi angka sekian ratus. Nu boga nomor statistik unggul eta, nu geus terdaftar di Kementerian Agama. Di Tasik teh santri jeung pasantren teh ratusan jumlahna, lain cuma 100, 200, 300, lebih dari 500 pondok pesantren dari mulai ujung perbatasan Tasik dengan Garut sampai ke perbatasan Tasik Ciamis, Tasik Banjar. Lamun ibu bapak menghitung pesantren jumlahna ratusan, tapi lain jaminan hadirnya ratusan pesantren, hadirnya ratusan kiai ulama, hadirnya puluhan ribu santri yang terbagi di setiap pondok pesantren. Geuning maksiat mah anger subur. Ayeuna malam Sabtu enjing malam Ahad sok tingali warung remang-remang buka di jantung kota milik urang di Tasik, di depan Masjid Agung, padahal masjid monumen kebanggaan umat Islam, simbol rakyat Tasikmalaya. Masjidnya berdiri kokoh di tengah-tengah kota, tinggali di halaman masjidnya jelema mabok biasa, istri obral aurat, bahkan nepi ka ngajual kahormatanana biasa. Hanya jarak sekian puluh meter dari halaman masjid besar, simbolnya masyarakat muslim kabupaten dan kota Tasikmalaya, itu yang namanya pelacur. Kajen digunta-ganti ngamana kupu-kupu malam, nuker ngetren ayeuna pekerja puskesmas, pusat kesenangan emas-emas, kerjanya cuma karaoke, katok rok dibuka, oke. Itu kan di halaman masjid, geus lain rahasia umum, Pak. Simkuring lintah kabur saeutik ieu. Sabaraha ratus kiai di Tasik eueuh nu daekeun nyentuh urusan awewe garoreng patut akhlakna. Lamun ceramah ayeuna cuma rajaban di masjid, di halaman masjid, pan pelacur mah teu datang rajabanna oge na. Da urang mangaji teh jeung nu sok ngaji deui we. Nyaritakeun agama teh juga biasa, mingonan biasa, bulanan biasa, salat berjamaah biasa, ngaji mingonan biasa, nutup aurat biasa, berbusana muslim biasa. Lain ari teu berguna mah. Sementara mereka yang masih jauh ka bedug angang kadulang, salat henteu, besi katok wae dijual.
rek kumaha memperkecil volumena lamun teu aya pendekatan. Sampai abdi punya inisiatif lain hayang dipuji punten. Abdi mah ngaran ublag di Tasik eueuh nu teu wawuh ku aing hiji oge cicing dengukeun lain abdi sok make lain nya kiai mau balik make bedan kitu. Tapi saya ingin berbagi jujur Bu, hampir setiap minggu aya nu insap eureun awewe pelacur eureun total hijrah ngan peda gantina leuwih loba cager hiji datang 10 isuk insap 2 kirim 30 jeung nu operasi di Tasik mah paling 2% orang Tasik anu main awewe di Tasik lolobana datang di luar kota di Cirebon, di Bandung, di Jakarta, di Surabaya, di Semarang, di mana-mana. Orang Tasik mah operasinya di luar, ke Karawang, ke Bandung, kan orang Karawang datang ke dia. Biasa barter gitu. Da boga ari kaera malamun operasi orang Tasik di dia komo orang Raja Polah, piraku lalakina tatanggana sorangan. Malu kan. Ai kitu mah leungeun teh apal ieu beungeutna oge. Sabulan sakali ku abdi sok dibawa diajak istighfar. Sampai pertama abdi kudu mikir ti mana mimitina ya dan nu ngainstruksikeun eueuh nu nitah eueuh ngan abdi boga inisiatif rek kumaha abdi ngobrol jeung awe pelacur wawuh ge teu papanggih teu untungna di abdi duit leutik-leutik wae mah aya henteu kawas Pak Haji ngan aya duit lemut mah aya we ukur ngabagi saurang 20.000 mah abdi ge kaduga. Sengaja saya datang, da apal tempat titik kumpul Nabi Anu. Setiap tempat titik kumpul AWW pekerja puskesmas, geus ulah dibuta puskesmas wae nama, pusat kesenangan emas-emas. Abdi tanpa bicara naon-naon, ukur noong kena mobil, ya 20.000, 20.000, aya 10 orang bere, bejaan cek abdi isuk, uing ek datang deui ka dieu. Balad maneh bejaan isuk kudu datang dina jam nu sama isukna abdi datang deui ka dinya tambahan saeutik jadi 30.000 ewang jang maranehanana lumayan kanyat pake meuli rokok mah sabungkus menang 4 peuting isukna ku abdi bagi deui nama jadi 50.000 terus dibere lain sakur ublak dibere 50.000 saudah manehna kan bingung nanyakeun bapak itu siapa cek abdi ulah wakananyakeun saha-saha isuk pokona mah kumpulna mending di dieu amih teu hese babagi kumpulkeun saya bagi geus 5 kali mare babagi kakarek ngomong saya akan mengajak kalian jangan takut saya tidak akan melarang dan memberhentikan pekerjaan kalian karena kalian punya pilihan baik buruk pagawean alus butut cek maneh ge boga pilihan sagoblok-goblok na jelema apaleun pekerjaan itu pekerjaan kotor mesti maneh ge mengakui tapi karena faktornya macam-macam aya nu terjepit ekonomi sehingga teu bisa kerja sama sekali lari di dinya aya nu sakit hati ku salakina kemudian eueuh tambahna frustasi lari jadi perempuan malam aya oge nu memang kehilangan anggota keluarga sedangkan kebutuhan aya bahkan seueur pelacur di Tasik anu geus boga anak 2 anak 3 ulah disangka jelema nu teu rumah tangga dipilihan ku abdi geus puguh nyaho kakarek abdi buka kartu saya ajengan saya kiai saya guru ngaji saya pimpinan pesantren saya ingin berbagi dengan kalian yuk urang ngobrol memeh maneh operasi memeh menjajakan awak saya minta waktu 15 menit ek ngomong kumpulnya di anu insya Allah saya kasih nasi bungkus setiap rapi kumpulan saya bagi nasi bungkus tambah rokok 3 batang pan udud anu kitu mah ududna 3 luhur dihanap ku abdi dibawa istighfar teu ceramah sigara jaban kieu komo make buka kitab cukup saya baca istighfar ngan istighfarna di dalilan itu pun waktunya sangat singkat 15 menit paling banter 20 menit baru ngadoa cek abdi ya sanajan maneh pelacur
lamun pae keur istighfar mudah-mudahan maneh husnul khotimah. Sajelek-jelek na jelema pasti aya kaalusanana, tapi sahalus-alus na manusia pasti aya kejelekanana. Saya lilek melarang pekerjaan maneh, silakan. Lamun memang ia dianggap pekerjaan satu-satunya yang menguntungkan dan dianggap baik menurut kalian, silakan lanjutkan. Peker sih makarasa kutulang beung sia ieu. Ngan minimal kudu aya pertemuan. Di bawah istighfar. Alhamdulillah dan numere hidayah ma Allah ieu Kang. Mun ngara dihitung ku abdi geus leuwih 100 tahu belang ulin sabtu. Kabeneran abdi di pasantren lain ngurus santri wungkul boga mensesen manusia sesa. Taya beda na Miftah Farid jeung pangersa kiai-kiai di dieu. Akang majara di ajengan teh ngurus jelema teh sina ibadah, abdi mah ngurus nu ibadah ongkoh, ngurus nu haram jadah ongkoh. Bener itu pekerjaan abdi Bu, setiap hari setiap malam. Aya mantan residivis, mantan narapidana, agamana ge beda-beda, nu tadina latar belakangna aya nu ti Protestan, nu ti Katolik, aya nu Hindu, aya nu Buddha. Tapi dah Allah yang menyadarkan mereka akhirnya, walaupun saya tidak memaksakan agama kepada orang yang sudah beragama. Yang mana anak sadar sorangan asup Islam. Pak Kiai, saya punya problem ieu, mohon bantuan Kiai. Cek abdi, susah aing bantuan problem na maneh. Tuhan naga aing jeung maneh beda. Sia boga Tuhan tilu, aya bapakna, aya indungna, aya anakna. Tuhan tilu bisa main gapleh. Cek abdi ka manehanana. Tuhan saya Allah. Tuhannya cuma satu, sedangkan maneh berkeyakinan Tuhan itu tiga. Rek kumaha nyambungna doa saya jeung maneh, kecuali kudu sama gelombangna. Rek teu sarua jeung Tuhanna jeung uing. Siap Pak Kiai, tapi saya mau maksa agama. Ieu mah ek tawaran wungkul, rek milu moal. Ame sarua ame nyambung. Saya Allah Tuhanna, maneh ge kudu Allah. Dan memang Tuhan cuma satu, Allah. Rek mana asup Islam? Asup Islam ku abdi di syahadatan. Nu pangeulana ditanamkan tauhidna supaya kuat iman Islamna. Urusan amal ibadah gampang belakangan. Da sakumaha getolna ge salat mesing ribuan rakaat ari tauhidna gagal mah gagal ieu salatna oge. Sedekah jariah wakaf mesing ribuan hektar diwakafkeun keur pasantren, lamun akidahna gagal kabeh ge amal ibadah mah moal aya amal ibadah nu disebut jadi amal soleh lamun berdiri lain di atas akidah yang benar. Akhirnya bakat remen papangi, remen disentuh. Ya abdi mah Bu aslina pamuntas ngaji ka belah kulon asal liwat kolonon Tasik we ek jam 1 jam 2 setengah 3 janari abdi mah eureun teu geus nyaho titikna eureun bisi make kopiah ge geus tara ge barudak teh nyebutna ge ka abdi mah bapak tos ngaos di mana tos ngaji ti anu oh ka dieu geus menang duit maneh can abdi mah bare beja aya nu geus menang 2 menang 3 aya nu bebeakan ceuk bapak abdi mah can kaini hiji-hiji acan teu gaduh ulanganna maneh isuk boga jam meuli beas henteu mawi henteu abdi berkorban tah belikeun mahi jam meuli beas 3 kilo mah kadahar jeung anak maneh sesana belikeun kana asin japuh atawa naon ulah yang terlalu muluk-muluk teuing geus we tah belikeun 50.000 anak maneh sabaraha hiji lamun anak leuwih ti 3 ku abdi suku bayar 100.000 geus we daina geus jam 3 tere subuh bapak tas ngaji itu aya berkat jung bawa ku maneh ternyata disentuh didekati jiwana dibawa istighfar manehanana kadang-kadang lebih lembut hatena ketimbang saya ceramah dengan menggebu-gebu berapi-api. Jadi jelema teh rupa-rupa aya nu ngeunah ceramahna kudu tarik we eta mah siga rek ajak perang. Aya nu hayang lembut dipangdoakeun diistighfarankeun. Tak kawas ngaji kieu rajaban, ieu teh nu kieu makan komprehensif menjemu. Aya nu hayang tarik wae terus kajengan sing tarik terus giliran kieu ditangkap siang ngajedog aing yang ditangkap. Aya oge nu hayang lembut mending keneh muhasabah istighfar macam-macam. Ku abdi geus disarankeun sakur barudak nu mantan
pegawai narkotika, penjual, pemakai, mantan pembunuh segala macam. Abdi dilalempeng ya tu aya awewe rek insaf urut pekerja malang kawin ku maneh geus da geus sia ge lain jelema bersih sia urut bayawa itu urut bayawa tapi kan lamun papada insaf sia pahlawan. Abdi mah ceng teh ceramah 2 jam 3 jam can puguh ngeureunkeun pelacur sasiki tapi lamun maneh daek kawin bina ku maneh ilmu saeutik menang bapak ngawuruk bawa babarengan sholat unggal penting kudu bisa ngecelakeun cipanon jeung ceurikan kesalahan diri sok rumah tangga bismillah bisi sia eueuh jang dahar teu boga beas abdi masuk kasar ngomong ka aing bisi sia kalaparan teu kanuga jam barapan panjang ngomong ka aing manyut ke aing beas loba kok bener abdi mah asli pun terceritakeun lain agul-agulan. Alhamdulillah aya nu mantan lalakina jaba urut Kristen awena mantan pelacur cicing di kota Bandung ngajak ku abdi dicicingkeun tadina tina ngontrak ayeuna geus boga tempat geus kabeuli geus mau ngahaji 2 kali padahal mantan kelas burak geus dir korban narkotika korbanna sagala-gala deui timiti arput, arak putih, whisky, brandy, Manson, AO, drum, Jennifer Bogetti, topi miring, cap singa buatan luar negeri, anggur merah, anggur putih, bir hitam, vel BM, vel BK, Nifam, Puto, Magadon, Sibiru, Vodka, Koplo, Dona, Leksotan, morbin, heroin, ganja, sabu-sabu, ekstasi, ciu, oplosan, pel anjing edan, jeung loba deui nu teu kasebut. Di papai kabeh mah geus 3 geriling ramona gengan 10. Ini masalah Pak. Kita seorang kiai, ajengan, mubaligh, guru ngaji, ustaz tidak bisa tinggal diam. Dakwah kita bukan hanya di masjid. Dakwah kita bukan hanya di madrasah. Kewajiban dakwah kita bukan hanya di pondok pesantren. Media dakwah kita bukan hanya rajaban dan muludan. Kita harus bikin inisiatif bagaimana dakwah agama untuk menyentuh mereka yang tidak biasa hadir di narajaban, bagaimana dakwah kepada mereka yang tidak bisa hadir di acara maulidan, bagaimana dakwah kepada mereka yang tidak bisa hadir di masjid, yang tidak terbiasa datang di madrasah, yang mereka tidak tahu pondok pesantren, yang mereka tidak tahu Al-Quran. Siapa tahu kalau kita sentuh, kita dekati, da Allah ieu nu ngarobah hatena mah di mana ku Allah diberi hidayah. Geuning buktina sahabat lagi pendukung Nabi nu habis-habisan ka Rasul, termasuk Sayyidina Umar bin Khattab, termasuk Sayyidina Utsman bin Affan, Abu Bakar As-Siddiq, Bilal bin Rabah. 88% sahabat pencinta Nabi, pendukung Nabi, termasuk Khulafaur Rasyidin, itu mantan preman, mantan kafir, mantan penjahat, mantan peminum, mantan pemabuk, mantan pejudi, mantan pelaku kejahatan, bahkan mantan pembunuh bayaran. Siapa bilang Abu Bakar As-Siddiq tadina duniana tidak hitam? Cek saha Umar bin Khattab tidak pernah terjebak di lingkaran setan. Umar bin Khattab itu sahabat Nabi asup Islamna geus kolot. Umar bin Khattab gaduh budak lalaki pemuda ngaranna Abdullah bin Umar, asup Islamna heula keneh putrana Abdullah bin Umar ketimbang Sayyidina Umar na bapakna. Umar bin Khattab itu pernah mabuk 40 poe 40 penting teu inget di bumi alam. Tiap rek sadar ditambah deui, rek sadar ditambah deui, rek tambah sadar tambah deui terus ekiraha cager. Pekerjaan Umar bin Khattab sebelum dapat hidayah nongkrong di istana Abu Jahal. Sina Umar itu broker, manusia anu bisa dipergunakan, dibayar oleh Abu Jahal. Targetnya cuma satu, di mana we aya umat Islam anu boga pengaruh, Abu Jahal selalu tahu datanya.
tangkap, bunuh. Saha jelema nu diperintahkeun ngabunuhna? Biasanya Umar bin Khattab, yang tidak lain sahabat Nabi, bahkan jadi mitoha Nabi. Ibu bapak, kecuali Sayyidina Ali nu ti mimiti lahir nepi ka maot teu pernah kafir. Sayyidina Ali mah ti mimiti gubrag lahir nepi ka dewasa, asup Islam nepi ka maot. Mata nyebut Sayyidina Ali mah gelarna ge beda. Karramallahu wajhah. Ka Abu Bakar, ka Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman mah radhiyallahu an. Mohon maaf, Abu Bakar As-Siddiq Islamna geus kolot, geus jebrong. Umar bin Khattab lebet Islamna geus leuwih ti dewasa, geus boga anak. Awewe nu dizinahan ku Umar bin Khattab angkana ratusan. Istri nu dibunuh akibat keserakahan kebiadaban Umar bin Khattab sebelum Islam. Awewe dizinahan, dikudek-kudek cowetna sasebeuna tuluy, dikudek-kudek, dipake pelampiasan syahwatna terus we sebeuh geus ngagoler. Umar bin Khattab sering nyokot golok, bawa pedang, dipencit awewe geus dijinahan, dibunuh. Lamun bapak ibu rajin baca sejarah, leuwih ti 400 awewe paeh pelakuna Umar bin Khattab bari memeh dibunuh, dizinahan heula. Sajahat-jahat anu jinah urang Raja Polah cadu moal nyampe kawas perbuatan Umar. Paling ge di dieu lamun aya pemuda jahat di Jamanis, di Raja Polah moal seueur, paling jinahna lah sakali ka tukang dagang suuk, sakali ke rarajoreo, sakali karana nu salakina maot, sakali we karana nu ditalak ku salakina, sakali we beda keur lalajo di nu hajatan aya dangdutan, sakali we ka awe nu keur-keureuneuh ka karek 3 bulan, moal nepi ka 100. Tapi Sayyidina Umar bin Khattab saking jahatnya yang namanya Sayyidina Umar sebelum mengenal Islam, nya tukang lacur, tukang judi, nya tukang mabuk, pembunuh, lain sekedar lacur-lacur biasa. Zina awewe angkana ratusan nepi ka 1000 lebih. Nu paehna wungkul dibunuh pelakuna Umar bin Khattab sorangan, hampir nyampe 400 sekian. Pelakunya tunggal Umar bin Khattab. Tapi Allah memberikan hidayah. Sayyidina Umar ikrar mengucapkan 2 kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka ketika Rasulullah wafat, Sayyidina Umar tidak terima lamun diumumkan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat. Satu-satunya sahabat anu keliling kota Madinah naik kuda mawa pedang anu geus teu disarangkaan, Umar bin Khattab pidato mapai salegana kota Madinah ngumumkeun tidak ada kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tidak mati, Nabi Muhammad tidak meninggal. Siapa yang mengatakan Rasul telah wafat, maka golok pedang di tangan saya akan menyasar semua kalian. Nu nyebutkan Kangjeng Nabi wafat, Umar bin Khattab tidak terima. Rasulullah hanya pindah tempat. Lamun Rasulullah baheula bergaul jeung urang, ayeuna diamankan hidupnya di alam barzah. Rasul tidak mati karena rohnya tidak mati, jasanya tidak mati, perjuangannya tidak mati. Sayyidina Umar temenang, masyarakat nyebutkan Kangjeng Nabi wafat, padahal leres Kangjeng Nabi telah wafat. Setelah Abu Bakar As-Siddiq meninggal dunia, Sayyidina Umar bin Khattab diangkat menjadi khalifah, pengganti Nabi. Waktu Umar bin Khattab wafat, keluarga bahkan tetangga sahabat dekat ributan hayang memandikan jenazah Sayyidina Umar. Seueur lalaki pencinta Umar bin Khattab anu ngahajar rebutan hayang milu memandikan jenazahna, Pak. Sadayana keluar kaget dan menangis. Nu ngiring ngibakan atas izin keluarga, tapi lalaki pencinta Sayyidina Umar, pencinta berat, dibujal nepi kana tuur, hampir sebahagian besar salira Umar bin Khattab rusak parah.
sampai ditaroskeun ka istrina. Apa pekerjaan Sayyidina Umar salami ieu setelah menjadi khalifah? Istrina nerangkeun, salaki kami Sayyidina Umar lamun jelema geus sarareti berarti penting sok meuleum beusi sahurungna nepi ka beureum beusi teh. Lamun tos beureum beusi tos hurung disogokeun dicolokeun kana anggota badan anjeunna, tapi nu katutupan mun tina tuur kaluhur kana pingping atanapi dina hanapeun bujal. Bari Umar bin Khattab sasauran, cek anjeunna Sayyidina Umar ka Umar, ya Umar, sadarlah kau Umar. Nyariosna teh ka anjeunna, bari beusi menang hurung dicolokeun kana salirana. Hitung dosa-dosa anjeun Umar, sabara ratus kali maneh lacur, sabara ribu perempuan anu digagahi padahal bukan muhrimnya, sabara ratus kali maneh nenggak minuman keras, sabara puluh umat Islam nu dibunuh ku maneh hanya sekedar mencari duit upah bayaran, sabara ratus kali maneh bikin ulah bingung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna Umar kudu sadar sakedeung deui maneh bakal wafat. Sadarlah wahai Umar, sadar sebelum kau Umar nanti disentuh dengan api neraka. Lebih baik rasakeun heula seuneu dunia, padahal seuneu dunia mah beunang diitung. Beusi hurung dicolokeun Umar bin Khattab dalam rangka muhasabatun nafsi, menghitung kelemahan kekurangan diri nak kerja na seperti itu. Matak begitu wafat aya sabaraha puluh bolong barolong salirana. Pekerjaan anjeunna lain ku batur dina raraga menyadarkan diri. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah, pendangkalan iman ayeuna setraji siap saat. Pamurtadan, pamusyrikan, bahkan diiming-iming duit ayeuna terjadi di mana-mana. Geus umat Islam dipecah belah kelompokna, umat Islam dipecah belah golonganana. Organisasi Islam dipakai dengan orang-orang yang semestinya tidak pantas layak menduduki tempat di situ. Mohon maaf, teu kudu kusim kuring dijabarkeun, ngan umat Islam kudu mikir. Hari ini umat Islam sulit untuk bicara agama karena musuhnya masih orang Islam kene. Al-Islam mahjubun bil muslimi. Kadang-kadang menghalangi lajunya Islam itu orang Islam itu sendiri. Apalagi ayeuna Zionis yang bertitik pusat di Israel bikin jaringan dengan seluruh negara di dunia, menggelontorkan dana uang geus hese dihitung nolna. Targetnya apa? Yanu tadi maksimal Islam lenyap, bersihkan dunia. Tong ayah hiji ge jelema nu beragama Islam, silahkan beragama asal jangan Islam. Mau Protestan mangga, mau Katolik mangga, mau Hindu Buddha mangga, mau Konghucu mangga, mau apa saja asal bukan agama Islam, silahkan asal jangan Islam. Biada apa henteu? Biada apa henteu? Duit digolontorkeun di mana-mana. Jelema nu awam beli ku materi, nu ngarti sekelas kiai ajengan anu kira-kira benang dibeli ku duit pamadeganana, beli ku duit angkana signifikan, lain cuma ratusan juta bahkan miliar. Mobil mewah dikasih, rumah fasilitas hidupnya dikasih, setiap hari untuk makan minum listrik air kebutuhan hidupnya ditanggulangi. Perang agama, perang akidah sebetulnya sudah lama terjadi. Sadar atau tidak Bapak Ibu masyarakat Tasikmalaya, ulah dikira orang-orang Zionis hari ini tidak bergerak. Mereka itu bergerak, tapi karena umat Islam di Indonesia mayoritas jumlahna leuwih loba, manehna moal daekeun ugal-ugalan siga di Suriah, siga di Kashmir India, siga di Libanon. Mereka tidak mau, sebab
pembantaian Islam di dunia dengan dua cara Bapak Ibu. Hiji, dengan cara radikal, cara kasar. Kiai digantung, dipencit, ditewak, ditangkap, dimultilasi, masjidnya dibakar, madrasahnya dibakar, ibu-ibu nurek ngaraji dibantai kabeh, bahkan ayah ibu-ibu nuker hamil tua 8 bulan ngalaka 10, bayi nages hidup tinggal sababaraha moe, sababaraha minggu bakal lahir. Itu terjadi di dunia sana. Ditangkap ibu-ibuna, dibelah betengna, bayi hidup di talian, digantungkan, dipakai latihan nembak, peluru kedua, peluru ketiga, peluru keempat kudu tepat asup karena urut peluru nu pertama nu dipakai tembak sasaranana bayi yang tidak lain yang ibu bapaknya beragama Islam. Itu berlaku di sebahagian belahan bumi nu agama Islamna minoritas. Umat Islam anu pendudukna saeutik di mana-mana jadi bulan-bulanan. Sok tingali di mana aya negara anu Islamna saeutik negara eta aman. Sampur negara anu Islamna saeutik ujung-ujungnya Islam dibunuh, dibantai, diusir. Itu terjadi di mana-mana. Mau di Timur Tengah, mau di Cina, mau di mana-mana terjadi. Nu kedua, pembunuhan Islam itu dengan pintu belakang. Itu berlaku di negara nu Islam naluwih loba. Salah satunya Indonesia. Karena Indonesia ini mayoritas Islam, 85% rakyat Indonesia beragama Islam, kafir termasuk Zionis Yahudi internasional, tawanian pakai cara depan, cara radikal. Kecil kemungkinan pendeta datang ke Tasik, masjid diduru, madrasah diduru, pasantren diduru, kiai na digantung, dibunuh. Lamun pendeta ugal-ugalan atau orang kafir Zionis termasuk datang ke orang Jawa Barat ke Tasik contohnya main ugal-ugalan, masjid, madrasah, lembaga pendidikan Islam dibakar, manehna ge ngitung lebih-lebihnya harapan orang Sunda. Sebab orang Sunda satu dari sekian banyak suku bangsa nu aya di Indonesia. Ini pernyataan orang Zionis, pernyataan kaum kufar nu panghese-hese na diutak-atik agamana suku Sunda. Orang Sunda mah teu mudah seperti membalikan telapak tangan hayang dipindahkeun agama teh. Orang Sunda mah teu hese, tong boro-boro nu pinter, nu bodoh ogenan mikirna 7 kuriling. Jadi kumaha tuh mereka menghancurkan, merusak agama Islam, merusak akidah di Indonesia itu lewat pintu belakang. Dihancurkan akhlakna, dihancurkan moralna, pendidikan agama dibuang, bahasa Arab dihapus, sejarah Islam tong diayakeun, pendidikan agama dipiceun, mimitina pendidikan agama diberi ruang tapi ngan saeutik. Matematika di SD, SMP sampai SLTA sejak zaman dulu saminggu 10 jam harus tercapai, saminggu. IPA, IPS, bahasa Inggris saminggu 10 jam kudu tercapai. Agama nu namana pendidikan agama saminggu cuma diberi 2 jam. Sejak dulu eta ge 2 jam geus dikabiri, henteu 2 jam murni 2 kali 60 menit henteu. Di SD 1 jam pelajaran agama, realna cuma setengah jam, 30 menit. Tapi disebutnya 1 jam pelajaran agama, padahal cuma setengah. Saminggu 2 jam, anggar mungkin mangan saja. Sedangkan anak orang sekolah SD ti Senin nepi ka Sabtu genep dinten budak orang sekolah. Lamun dibere pelajaran nganukur 60 menit bagi genep poe, berarti rata-rata anak orang sekolah SD belajar agamana cuma punya waktu 10 menit. 10 menit belajar Islam, belajar Quran tia nepi ka Z, ulah kudu memahami isi Quran jauh teuing. Sina bener maca Quran ieu mah, sina waras maca Quran nepi ka modal musiat ge hese dengan rumusna. Nu matak baheula mah Bapak Ibu lamun rek neangan budak sakola bisa ngaji bari murni belajar agama nanti guru agama di sekolah wungkul tanpa dibantu di masjid, tanpa penyelenggaraan pendidikan di madrasah diniyah,
tanpa pendidikan agama di pondok pesantren, lamun nganelkeun pendidikan agama ka putra-putri bangsa Indonesia ka pihak sekolah, abdi berani menawarkan pangneangankeun murid SMP nu mana atau murid SMA nu mana anu bisa maca Quran baik dan benar tapi murni belajarna menang di sekolah wungkul. Beda deui jeung sekolah anu aya pesantren satu atap. Ya mah di sekolah negeri atau napi sekolah nu lain kategori, lain pesantren, murni sekolah aya pendidikan agama mah aya tapi ngan saeutik pangneangankeun murid SMP sa Tasikmalaya anu mahir maca Quran menang belajar di sekolah mun aya ku abdi dibayar. Tapi katai anjing di kecapan ge moal mangi. Ning loba barudak sekolah anu bisa ngaji dangukeun. Eta mah lain menang belajar di sekolah bisa ngajina mah, tapi belajar di luar sekolah. Penyelenggaraan diniyah di mana-mana. Itu pendidikan dasar agama, tauhid dasar, fikih dasar, bahasa Arab mufradatna, memeh composition sok cenah diajar heula. Kakarek seueur barudak sekolah lain ukur bisa maca, bahkan aya nu hafal Quran 5 juz, aya nu hafal 10 juz, aya nu hafal 15 juz, aya nu hafal 20 juz, sampai nu hafal 30 juz di luar kepala. Itu ternyata anak sekolah tapi cicingna di pondok pesantren, berangkat sekolah di pesantren, balik sekolah nage ke pesantren, kakarek barudak paham pendidikan agama. Simkuring lain berarti rek memisahkan antar pesantren dengan sekolah. Saya tidak mau lamun kudu bicara misahkeun pesantren dengan sekolah. Naon sababna? Di dunia ieu teu aya lembaga pendidikan nu sempurna, Pak. Pesantren bukan lembaga pendidikan yang sempurna. Ceuk saha pesantren sempurna? Saya orang pesantren. Di pesantren itu banyak kekurangan, cuma pesantren punya kelebihan. Apa sih kelebihan pesantren? Nugas baku 12 pan ilmu di pesantren dikaji, itu kelebihanana. Sehingga budak apal fikih bisa bener sholatna, bener ibadahna, apal hak jeung batil, tauhidna kuat dan memang dikaji, belajar nahwu sorok, belajar fikih, belajar usul fikih, belajar hadis jeung mustalahat hadisna, belajar ilmu astronomi, belajar ilmu faraid, belajar ilmu nahwu, belajar sorok, belajar segala macam ilmu, termasuk ilmu balaghah, ilmu bayan, ilmu ma'ani dipelajari di pesantren. Mata rata-rata santri di pesantren sholatna bener, sujudna alus, wuduna alus. Cuma sayang, apa kelemahan pesantren? Hiji bahasa. Santri teh ongko ngaji teh make kitab teh bahasa Arab kabeh. Timimiti ngaji jurmiyah, ek asmawi, rek kafrawi, nepi ka tamat Alfiyah Ibnu Malik, kabeh kan bahasa Arab. Kitab fikih nu mana nu lain make nu teu make bahasa Arab. Kitab tasawuf nu mana nu teu make bahasa Arab. Kabeh santri teh belajar bahasa Arab. Tapi susahnya ngan santri anu mampu composition sina bener ngomong lancar bahasa Arab. Ini teh ka Mekah. Palada we teu begung ngomong bahasa Arab. Padahal santri unggal poe ngomong bahasa Arab. Dibawa di lapangan mandek. Mohon maaf, sebagai kontrol, ia kekurangan santri. Nu kadua rata-rata di pesantren itu kurang memahami tentang organisasi. Cara berorganisasinya lemah. Kecuali orang-orang yang sering belajar. Santri anu belajar ilmu leadership, ilmu kepemimpinan, kakarek mengerti dan paham. Tapi lamun santri keur masa sekolah anak-anak mung babacaan, gaul henteu, seminar teu milu, simposium mung maca kitab, maca buku teu kaburu. Kiai zaman baheula, kiai baheula, ilmu masalah put hulu. Ngan ek nyieun pamimpin ge susah. Ari muridna minimal ti SMP, SMA, komo sarjana mah ngartieun disodorkeun ka guruna. Mama bade milih lurah santri kanggo masa bakti 2 tahun atau napi 3 tahun. Margi nu ieu kepengurusan tos lami teuing. Prayogi penyegaran mangga nyodorkeun cek lurah santri ka pimpinan pesantren ka kiai dagu sepuh mamana. Bade cara aklamasi,
bade formateur atanapi bade nganggo cara nu mana bingung eta ajengan teu ngarti formateur naon aklamasi teu naon definitif teu paham ditawarkeun teh ulah pek kumaha ujang we mama mamilu beres we da teu ngarti punten ini sebagai kontrol soal ilmu mah percaya tapi cara berorganisasi secara benar dan mendetil henteu kabeh kiai apaleun ngarti cara berorganisasi. Dibawa ke belah tengah da geus tuman lempang na bapaya belah katuhu santri mah diajak ngeret saleutik teh hese diajak berpikir rada toleran meusan weh punten deui ngalemahkeun abdi orang pesantren ieu mah jang kontrol da urang mah di pasantren tu mana kunut tu mana baca Quran tu mana sagala kudu ngahiji jeung jelema nu geus tara kunut dadaekeun hese malah nyebut lagi ahli bid'ah walalah kok malah menyebutkeun di teu mah halal jeung getih-getihna padahal sahadatna akur puasana akur bulan Ramadan salatna sarua sampai sapenting 5 kali duhur asar isya sama 4 rakaat subuhna sama 2 rakaat cenah beda saeutik itu mah tara kunut urang sok kunut atuh adatna we beda saeutik mah da boro-boro NU jeung Persis jeung Muhammadiyah beda nu saorganisasi kitu akur kabeh teu cacakan saorganisasi ya bahula aya mujaddid ngaranna Muhammad bin Abdul Wahhab syuur kitab napa Ibnul Qayyim Rasyid Ridho Sir Muhammad Kan'an Imam Syaukani Surkati Hasan Bangil awalna bahula Ibnu Taimiyah terus kade sakeselerna seorang pemikir mujaddid begitu maut Muhammad bin Abdul Wahhab ribuan pencinta na pengikutna ingin mengabadikan nama guru kebesaranana yang dicintainya diayakeun halakoh bari halakoh deui muktamar pertemuan besar setelah wafat Muhammad bin Abdul Wahhab sok urang abadikeun namina lamun rek nyokot kana Muhammad na mimitina wungkul layak ngaran organisasinya Muhammadiyah lamun rek nyokot kana nama bin Wahabna tungtungna cocok lamun ngaranna Wahabi akhirna berbeda pendapat kebijaksanaan sarerea diambil jalan tengah geus urang akomodir duanana rek nyokot kana Muhammad napek ngaranna Muhammadiyah rek nyokot kana bin Wahab napek ngaranna Wahabi tong cekcok Muhammadiyah jeung Wahabi mah sarua kawas nasi jeung kejo dasa guru sumberna hiji Muhammadiyah teh lain ti Nabi Muhammad SAW lain nama Muhammadiyah mah diambilna ti nama Muhammad bin Abdul Wahhab di Indonesia terkenal nah biasanya pakai nama Muhammadiyah di Timur Tengah pakai namanya Wahabi neneangan Muhammadiyah mah di Mekah di Madinah hesengan lamun Wahabi pabarata termasuk mengurus Masjidil Haram termasuk penguasa mengurus Masjid Nabawi hampir mayoritas Wahabi di urang Muhammadiyah di ditu masa kitu pabrikna Wahabi taraweh teh 20 sok taruh ke bapak-bapak haji komo nu geus mukim di ditu mah pangneangankeun akang taraweh nu kurang ti 20 asal geus datang lincak kajidah ka ditu sok teangan sim kuring linta kabur bapak ibu abdi mah jelema tukang lelempangan aprak-aprakan tuh dan jeung Haji Yusuf komo kamari mah nepi ka Israel tah nepi ka Yordan sababaraha negara di lempangan ari abdi kan wah batur kudu aya pendamping neneangan pendamping susah lamun ku abdi kudu ngongkosan ngajak ka Haji Yusuf makan ngongkosan kumaha maneh tah eta cerdasna aing teh di dinya neangan balatin nu neangan nu kabogaan duit neangan ongkos nu daek kuriling padahal ka Haji Yusuf teh jabat doktor jabat dosen ku batur mah semah kuriling tapi ku abdi mah diajak lelempangan daek kanya ka haji isuk arek deui insyaallah asal geus bebas covid berangkat bo tereh asar waya gimana tadi abdi ngaji mimitina wayah naon teh hari eureun teu pupuguh ieu teh
nyimpul, saya minta waktu 10 menit deh bias deh naon bete pohon itu kurilingan jadi umat Islam ayeuna nu kira-kira benang dibeli ku duit beli ulah aneh asal daek ngajual akidah ngajual harga diri naudzubillahi min dzalik ngajual agama tereh boga duit maka teu kudu make proposal tinggal nyamperkeun kana sumberna asal wawuh jeung orang Zionis hayang menang duit sabaraha kobokan ge meunang duit teh di karungan lain ukur dibilang di kepokan duit teh di karungan sabab uing ge kungsi aya nu nawaran ngan moal dibeja-beja lamun abdi Miftah Farid jadi kiai nu haripet ku teu teureyeun aing menang duit miliaran ge tere ngan abdina sok berpikir 7 kuring moal keur diajengan ngan sakikieuna der kudu ngageser lelempangan moal iwati lelempangan teh neangan pangalaman abdi masuk lelempangan teh perbandingan ditempo we lamun lempang ke hiji nagara budayana seperti kumaha agamana seperti kumaha kekuatan agamana kumaha akhlakna seperti kumaha termasuk tadi nyaritakeun neneangan taraweh nu kurang ti 20 ti jidah tadi itu mah mesin kamana we ge moal manggih taraweh teh 20 we padahal pabrikna Muhammadiyah pabrikna Wahabi datang ke Tasikmalaya tinggal 8 padahal organisasina akur sumberna akur Muhammadiyah rek Wahabi da sumberna sarua geuning ai Muhammadiyah di Batur mah tarawehna 20 ari taraweh di Indonesia ngan 8 padahal sama-sama Muhammadiyah persis underbone teu kudu cecok kan ulah dibanding-banding komo-komo NU jeung Muhammadiyah jeung Muhammadiyah ge tarawehna teu akur kabeh leres henteu sok tiang Wahabi di ditu di luar negeri di Timur Tengah komatna eueuh komat hiji dua-dua Allahu Akbar Allahu Akbar coba dilagukeun komatna ge di batur asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah keun sugan disangka subuh kuno es maya komat wayah kieu ada mah komat contoh komat di pabrikna Muhammadiyah komat di pabrikna Wahabi Allahu Akbar na dua datang ke Indonesia Allahu Akbar asyhadu alla ilaha illallah tungtungna sarua Allahu Akbar yeuh diobrolkeun ka santri keun be da eta ge balad urang sarua syahadatna akur Qur'anna akur nu beda mah qomatna nu beda mah talqin ba'da dafnil mayitna nu beda mah iktidal rakaat kadua salat subuhna aya anu kunutna panjang Allahumma hdina fiman hadait aya nu kunutna hayang tereh Allahumma gfir lana ya ghafur da kunut kan bener ari kunut telin Allahumma hdini wae kullu kalamin au qaulin yastamilu ala du'ai wa sana'in fahuwa kunutun sakur-sakur kalimat nu jerona aya muji jeung menta ka Allah taala kunut kalau mahdini rek lain cenah rusuh nu tereh Allahumma gfir lana ya ghafur kunut kan Allahumma arhamna ya rahim matak lamun bapak ibu ka Mekah nyebutkeun di ditu mah teu kunut jadi waktu beakeun silaingan balegbug aing mah sakumur-umur ka Mekah can ngajaran ningalkeun kunut teu aing bener salat subuh di Masjidil Haram di Nabi aing kunut teh ngan sok nu tereh atuh Allah mah dini moal tamat kabur beak manten nyaman kunut nu ponok sarua yang penting tidak meninggalkan mohon maaf dicaritakeun lain berarti ngungkit-ngungkit masalah puruhiyah maksudna naon
urusan dulu gede di depan mata. Itu pekerjaan kita harus serius. Hanya orang-orang yang awam, kurang gaul, jelema kuper, teu apal proyek batur, teu apal gerakan Yahudi, teu apal gerakan orang-orang kafir, geus puguh umat Islam rek saleglegan tinggal wal. Nah, make kene aya kesempatan keun cekcok merebutkeun kunut asa teu ngarti abdi mah. Islam mengajarkan tong boro-boro nu sakidah saagama sasahadat nu beda agama ge geus diatur na Al-Qur'an, ada toleransi beragama. Nu matak sim kuring sok teu ngarti lamun disebut umat Islam intoleran, teu toleran, teu eledan ka batur. Ceuk saha umat Islam teu toleransi, ceuk saha geus diatur bab toleransi nu matak aya ayat lakum dinukum waliyadin, tapi dalam koridor tertentu. Nu gampang we nu gampang cek abdi mah toleransi teh, toleransi beragama. Ulah silih ganggu, ulah silih carekan, ulah silih poyo, silahkan berikan kesempatan, itu sudah toleransi. Bagian Idul Fitri silakan umat Islam takbir, nu di jalan, nu di imah, nu di panjabaan, nu pribumi takbir kabeh. Orang-orang Kristen di luar Islam montong otot. Pan maneh boga waktu. Orang Kristen bagian hari Natal, silakan lakukan. Dajang maneh ieu. Umat Islam kudu legowo, umat Islam kudu lega dada, bapak-bapak, para pemuda, ulah moyok. Di mana orang Kristen keur ngayakeun perayaan Natal, keun bae nu manehanana ieu. Ulah sote umat Islam bakat kudu toleransi. Der kiai santri dibanyut ke gereja, tuluy maca sholawat, kajen dibacana la ilaha illallah. Apa eueuh tempat keur tahlil? Apa eueuh tempat keur sholawat badar? Apa eueuh tempat keur baca kalimat tahlil? Siga nu Allah beakeun tempat der tahlil di gereja. Goblok sia. Takbir. Nepi ka hayang nginung. Itu mah lain toleransi beragama, Pak. Ngaranna toleransi kebablasan eta mah. Toleransi itu tidak saling mengganggu. Orang Kristen melakukan kebaktian di gereja, orang Hindu Buddha melakukan ibadahnya di pura, silakan, itu hak mereka. Tapi umat Islam tidak boleh saling mengganggu, dan jangan orang luar Islam mengganggu kegiatan umat Islam. Itu namanya toleransi beragama. Al-Quran telah memberikan tuntutan, lakum dinukum waliyadin. Agamamu untukmu, agamaku tetap agamaku. Saya meyakini Islam agama yang benar. Agama ente terserah menurut ente. Ieu nu repotna umat Islam ayeuna diutak-atik ti babaheula ge tara aya bejana santri kudu ngabring ka gereja Matara, ti babaheula ge ayeuna we belah dieu. Dasar dunyana geus kacau. Matak lamun aya kiai apalagi punya pendidikan legalitas tinggi di atas sarjana buyak di sakolana, tapi masih milu kene sholawat, apalagi tahlil di mana-mana. Aya nu nyeleneh ngomongna, Pak Kiai katanya, saya dibully di mana-mana, di YouTube, di masyarakat diomongkeun, termasuk teman kita sendiri seorganisasi, gara-gara saya ceramah di gereja, katanya ikut Kiai Natalan di dalam gereja, saya dibully Pak Kiai. Gimana itu tanggapan? Cek nu ditanyaan, le itu bukan karena masalah beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Jadi lek dibully, sim kuring sangat tidak setuju dengan jawaban itu. Kiai nyarek umat Islam masuk ke wilayah terlalu nyebrang teh, lain masalah pendapatan. Terserah, saya mau iri, pendapatan mana rek menang sabaraha juta, terserah. Da geus dipincukan ku Allah milik rezeki mah urang mah geus menerima apa adanya. Da jelema teh teu hayangeun beunghar kabeh, aya jelema nu hayang kering, aya jelema nu hayang miskin.
Aya pan dina sejarah mah jelema nu saumur-umur hayang gering. Aya pan maduana teh hayang gering itu minta cager eta. Aya teh aya sahabat Nabi namina Imron bin Husain. Lihat dina kitab Tanbihul Muqtadi dan beberapa kitab tasawuf. Imron bin Husain sahabat Nabi teu damang wungkul ngagoler 60 tahun kan. Teu bisa nyangigir acan nangkarak we 60 tahun nepi ka ngalogak taneuh siga urut mupuk puyuh. Da memang imahna oge nan bujeng-bujeng make granit segala rupa keramik kecan kusum baheula mah. Bumina ngupuk 60 tahun, tapi 60 tahun tiap 3 dinten sakali khotam baca Quran. Keur gering ribu 60 tahun paling lami saminggu ti Jumaah leuwih ka Jumaah khotam Al-Qur'an. Teu pernah tinggal tahajud, teu pernah tinggal salat duha, padahal gering ripuh sampai ka Kangjeng Nabi 3 dinten sakali Rasul ngalongo ka Imron bin Husain. Sahabat dibagi-bagi, poe ieu bagian anu, poe ieu bagian anu, ratusan nepi ka ribuan ngabring jelema marenta doa ka Imron bin Husain nu keur gering. Sampai ke malaikat malakal maut Ajroil datang, tapi lain rek nyabut nyawa ngalongo kepada gering. Ka 60 hiji tahun Imron bin Husain cager damang, oh jog-jog ringkas ka kebon lumpat deui sagarupa deui. Eueuh tanu ngalongok teh malaikat pere nabi teu pepenak sahabat eueuh geus samimu teu pepenak jeung Rasul ceurik ngingki ka Rasul ya Rasulullah salam heula tangtuna oge kunaon abdi geus saminggu teu penak jeung Rasul sahabat teu aya malaikat teu aya kan abdi keur gering mah unggal dinten sahabat teh ratusan ka malaikat datang ayeuna abdi geus cager teu aya cek Rasul Imron pan kamari mah maneh gering dilongok sote ayeuna mah geus cager manya kudu ngalolongok wae nu cager pindah deui ka nu gering nu sejet nangis payunan Rasul ya Allah kenikmatan abdi pendak sareng Rasulullah kenikmatan batin dan kepuasan abdi kumpul dengan orang-orang soleh kepuasan batin abdi kumpul tepung dengan sahabat kepuasan batin abdi temu ke malaikat itu jauh lebih menyenangkan kesehatan saya istilahna ngeunah kene penak jeung Nabi ngeunah kene sasalaman jeung Rasul nikmat kene kumpul jeung sahabat nikmat kumpul jeung orang soleh nikmat ketemu malaikat najan gering daripada sehat awak cager tapi jeung Nabi teu papanggih jeung sahabat teu pepenak harita kene ngadoa Imron ya Allah abdi nyuhunkeun gering nu saripuh-ripuhna ulah dicagerkeun abdi iraha wae Gusti ngamaotan ka abdi ti mimiti menit detik ieu jadikeun abdi orang yang sakit saya tidak minta sehat jadikan abdi jelema nu sakit hayang gering ngan Imron bin Husain nu ngadoa hayang gering saumur-umur tuluy gering deui teh geus gering deui teh maot sim kuring diajak kupun bapak abdi teh ajengan pupusna yuswa 87 tahun cek pun bapak mif panggoncingan bapak kana motorek jarah ka mama teh ka guruna guru pun bapak teh katalan Ihya Ulumuddin Ihya ti nepi ka Z 4 jilid Ihya karangan Imam Ghazali katalar lafaz katalar makna katalar syarah Ihya teh nu kalimat dina sirah abeh tah Ihya ayeuna lar api nalar jamul mah geus lumrah eta ieu mah Ihya Ulumuddin nya syarahna nya lafazna ditalar kabeh teu damang yuswana 105 tahun tos 3 dinten teu lebet cai-cai acan bring teh murid-muridna geus kalor termasuk bapak abdi aya 100 mah pinuh di bumi teh untung bumina lega wakil sararea aya ajengan nu pangkolotna ngobrol mama abdi murid mama rumaos joledar nyangakeun panglayan ti sadayana ieu murid-murid mama nu hadir nu teu hadir mudah-mudahan mama sing enggal didamangkeun sabuhara bihari pedah diduakeun sing cager da cengkat eta mama balikan deui cenah ngomong teh naon majar ngaduakeun mudah-mudahan mama sing cager yeuh mama teh umur teh panjang geus leuwih 100 tahun puluhan tahun mama teh cager we ayeuna gering kakarek sababaraha poe nepi ka minggu mama wae nu geringna teu pernah ka Allah ngadua minta sing cager ulah cenah dewek gering doraka atau amun jelema gering
wajib jelema teh kudu cager teh ulah gering teh. Ya mama mah teu wani ngadoa ka Allah Gusti cagerkeun era dalila teuing cagerna ge gering maka karek sabaraha minggu. Anu kaduana da mama mesin maot ge geus pantes umurna ge geus leuwih tina umur standar. Umur galib umat Nabi Muhammad kan 65 tahun, mama mah leuwih haneuh Allah geus leuwih ti 100 tahun. Umur galib umat Nabi mah pan 65 tahun yuswana teh. Mata kudu singkil ge akang teh. Jelema nu geus umur 64 65 mah wah malaikat lagi geus delesot burang penting ka WC kamari ge mimilu aja ieu teh. Bener kan? Cek pemuda atuh aing mah tenang da jauh keneh jang ayeuna mah komo nu paeh teh keur usum nu ngarora nu karolot araya keneh. Punten Kang ya boro-boro nyarioskeun akhlak Nabi kakarek nyaritakeun akhlak ulama ngan ulamana ulama beh ditu keneh didoakeun sing cager teu sing ning bungaheun kabeh tergantung kelas imanna di mana kelas takwana jelema posisina di mana mata lamun bapak ibu punten ngalongok nu gering kajian ka guru memeh pok ngadoakeun tempo heula kelasna di mana ulah gampang ngadoakeun moga-moga sing damang can kaluhan bungahan guru bapak abdi makalah dicarekan ngadoakeun sing cager ya ka mama mah kieu ngadoakeun anak moga-moga mama sing tiasa sobar moga-moga mama sing tiasa nampi tawakal di mana ku Allah di mawatan mugi husnul khotimah tah kitu ka mama mah cocok yang ngadoakeun sing cager mata punten tadi abdi ka Pak Haji mun ibu ngabandungan abdi ngadoakeun sing sobar terakhir pangtungguna moga-moga sing damang paneuri euy ngadoakeun cager naon sababna Pak Haji mah geus legok tapak genteng kabeh kajeun sanes ajengan sanes kiai ukur pensiunan orang kesehatan tapi ingat Pak aya posisi jelema teh aya ulama aya hukama aya kubaro ari ulama mah ahli ilmu wungkul jelema nu ahli ilmu paham ilmu syara bari jeung amal ngaranna ulama mun sorangan disebutna alim mun lobaan ulama ilmu mah loba ngan hatena jeung Allahna jauh ngaranna ulama ulama mah teu diamin deukeut ngan ilmu mah sagunung ngan hate mah kajenting ulama can poho deukeut jeung Allah aya jelema nu ilmuna mah teu sabaraha ukur nganalkeun ceuli ngaji ge ngabesahan kitab henteu ngasantren henteu ngalogatan teu ngarti komo lamun nyaritakeun rumus domir moal ngartieun ladang babanung kuping tapi pageuh imanna pageuh akidahna pageuh ideologina tumarima kana kulak cangem ti Allah hirup siap dipakeuhkeun ku Allah siap cager siap gering siap amis siap pahit siap celaka siap salamet siap panjang umur siap ponong umur siap bunga siap susah dah kabeh ge lain kahayang pilihan diri Allah nu nyieunna tinggal narimakeun wawuh jeung Allah ilmuna teu sabaraha ngaranna hukama ngan lamun ahli duanana nya ahli ilmu ongkoh ahli wusul ka Allah ongkoh ngaranna kubaro pesan Nabi alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardul mayyitati bima'il matar bahkan Nabi langkung tegas dina hadis sahih kun ma'allah wa illam takun fakun ma'aman kana ma'allah fa innahu yusiluka ilallah in kunta ma'ah matak jiwa kemarifatan kolot hate teh sok tepa tergantung jeung saha deukeutanana jelema deukeut jeung ulama deukeut jeung nu soleh deukeut jeung jalma sobar sok tepa punten saneskeun bae Pak Haji gering abdi mah ngaduakeun cager pangpaneurina teh bisi kelasna beda der diduakeun ku abdi sing enggal damang salah can puguh katarima sabab diterang sanajan ukur bewara unggul punten sebat namina Pak Haji Lili Pak Haji Sepuh usia natos lewat di 70 geus muntas tiba baheula keur dinas ge Pak Haji Lili mah tara beunang diutak-atik batur
jumeneng nate siga kareta api. Kareta api mah pantara pungkal pengkol lempeng we dina real na kereta api mah. Aya motor liwat, mobil liwat, truk liwat, tronton lewat, gali emang sabodo. Terus ente cing lamun aya kareta api nubruk mobil mentas liwat rel, nu salah mobil atau masinis? Kareta api nu salah atau mobil nu salah? Mobil we da aya kereta api mah puguh rel na puguh jalana. Itulah agama Islam, itu sunnatillah ilahiyah, teu bisa diganggu gugat agama mah, teu beunang diutak-atik lempeng menang itu aturanana. Saha we nu ngaganggu kiri kanan sikat. Itulah agama, itulah Islam. Mentak lamun kiai ngaji sepanjang kiaina bener, aya nu kasinggung motong kiai nu dicarekan, ulah kiai nu ngawuruk ditangkap, sia nu kudu istighfar. Da kiai mah dina paragi na itu. Intinya lewat mimbar nu ayeuna, tauhid urang kudu kuat, akidah urang kudu kuat, umat Islam mesti bersatu. Hanya kiai nu can ngamecareuh nu sok pasea jeung kiai hanya parebut persoalan puruhiyah. Lamun rek wani tuh tingali Zionis, komunis, kafir, mereka telah bersatu. Kadukun-dukun ayeuna mah geus opengbar ka mana-mana, geus jelas-jelas dukun. Apapun opininya, dukun tetap dukun, musyrik, nyebarkeun ajaran sesat. Artinya apa? Kafir nu mana nu teu siap bersatu ayeuna, batur geus singkil macam-macam kafir geus siap keur ngalawan saha? Ngalawan umat Islam. Kaum muslimin leha-leha ayeuna nu matak sing-singkan leunga baju, sing pageuh iman jeung Islam, pertahankan agama Allah Ta'ala, wariskan Islam ke anak incu. Mudah-mudahan hidup mati kita tetap dalam koridor la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kumargitos lewat lohor lain wayah kieu mah ngan hapunten, lain panjang teuing ngomong ieu mah, mimiti ngaji penting teuing tadi. Abdi mah standar ngaji mah 2 jam, dari ngaji sakedeung sanes ku era bisi panitia gegeleneng nongonang kira-kira kelebatan tahlil sieun disebut gitu. Ari panjang teuing dibere 2 jam pan geus puguh tereh asar tanggalna ge geus pindah ka Pak Haji wireh anjeunna nu ngulemna ka abdi sok sanaos ngalangkungan ingkang raka pun lanceun ka Haji Yusuf Iskandar. Hapunten ka ibu-ibu ka bapak-bapak datos teu biasa meureun ngaji wayah kieu jabi enjing gaduh aktivitas. Mudah-mudahan lenggahna calikna urang di tempat janten kifarat kana dosa dipun Allah, mulih bersih tina sadaya dosa sareng kaaiban, amin ya rabbal. Tetap ngaji, tetap berjamaah, tetap baca Quran, pertahankan akidah Islamiyah. Umat Islam tidak boleh centang berenang satu dengan yang lain. Islam mesti bersatu apapun kelompoknya, selama tauhidnya sama, selama Qurannya sama, nabinya sama, rasulnya sama, akidahnya sama. Itulah saudara kita. Sanajan beda baju, beda keleup, apalagi cuma beda organisasi, baru umat Islam bakal punya kekuatan. Orang kafir pun akan berhitung. Lebih kurang mohon dibukakan pintu maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.